Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 4 akan membacakan sajak Tanah Sunda. Tanah Sunda karya Haji Rosibi. Hejo pagunungan, bau lautan. Hejo paul lamira teh kuring. Masing di mana kuring gantung, masing ka mana kuring lempang. Tanah lembok terang luntah, angin nyeot di umantahan. Masing di mana anjeun nunjuk, masing iraha anjeun cumeluk. Kuring mengumpal, kuring gantang, dalam gantang berkeut jantung. Kuring tentung ke depan, kuring tentung ke depan. Tanjung bedir dijadaran, kuring geus siap-siap gerti kabayang. Gerti maranehna meminta cinta anjeun. Kuring geus siap-siap lamun calon tanggap. Jasana rusak ngarusak nadada anjeun. Hejo pagunungan bau lautan. Kaya kamarasan mancantunahan. Hejo pagunungan bau lautan. Kaya katentreman ngan ancaman. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.